Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa bi al-hadis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal qayyata min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Najan anggang di tempatna najan jauh tidumukna sanajan kahalangan ku mega malang kaurugan ku mega mendung kapinding ku indung peuting urang sadaya teu oleh sumping dumasara yang ngageuing kana hate supaya eling ka Allah Rabbul Alamin. Allah nu mangeranan salam jagat raya katut eusi pangeusina timimiti otot tongo walang toge ocet-ocet gogodongan katut manusia wajib ngabakti ka Gusti nu Maha Suci ku maula ka Allah aja wajalla. Salajengna ribuan lengkah geus lumampah jutaan ring hapus ditebak ka deudeuh jeung katresnaan dugi ka lumampah datang sumaja melalui rahmat ya Allah syafaat Rasulullah malah mandar kenging barokah ti para alim ulama ti para guru-guru urang sadayana nu parantos teu aya di kieuna teu dangat ayeuna dugi ka alam anu bakal kasorangna. Euleuh-euleuh tu geuning tatangkalan anu penuh kubung buahan jeung hiasan kembang-kembang mangkat barokah katingalina meuni endah ceureumis tingguri lap ngarecelak bodas yorotna lil berlian jeung kecelakna cisoca matak ngangres kana ati. Atuh wajib urang sumerah diri sarta manjatkeun sadaya puji ka Gusti Nu Maha Suci samemeh dibuka ieu ngaji. Barabai mega bodas semu paul papurincai gagancangan kaseliru ka angin peuting. Awor jeung gentringna simkuring anu pinuh ku kabingung anu sugih ku kasedih. Wereh girang tata duduga peryoga jarang rumasa jarang tumarima kana didamel ieu hiji manusia anu mulia ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh mangrebu-rebu syukur urang panjatkeun ka Allah anu Maha Ghafur samemeh dibuka ieu catur. Salajengna ilmu lir cangrana dada pangabakan batin ning lir ning rasa katresna rasa katinem geus euntut ngababetah kusir ka duduh kembang mangkat ligar diburuan bagja kumanjangan datang. Urang rebut kapuhu urang papai ka akar urang nyucuk galur sepuh kapungkur para rasul urang mapai tapak baheula para ulama. Sok sanaos Kangjeng Rasul parantos tuus pupus parantos laas wafat tapi pusaka jeung ditinggalna Al-Qur'an sarta hadisna nu ngajadikeun pituduh rahayu ning hirup manusia. Nu teu daekeun luntur ku luput usum teu daekeun laas ku supamangsa sagala sunahna tos teu kedah kapicam-cam. Jadi lomekung sakabeh kacelup kakadang ewu kakocap kajana pria kajamparing ka angin-angin sohor ka Bogor yang ka Karawang uyur-uyur sa Cianjur ka lemur-lemur eak-eak sa Jakarta ka desa-desa ngajadikeun sabiwiri hiji wawangen agama nu suci ngadalinding ka saban negeri mencang gumbilangna Al-Qur'an tembus kana rasa jejatiring ati. Atuh sholawat mi wasalam yang mugia dikucurkeun tur dikecerkeun ka junjunan alam. Aduh jongcolan salam mancapadan ngajantenkeun rahmatan lil alamin habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aduh mana tata titi insan berbudi Kangjeng Nabi nu sajati lil ibarat gapura anu direngi-rengi. Atuh semua alum tembang tanjung semua hegar kembang mawar malati jajatiring ati samoja dijadikan dedeuh bulan dina tuntun garesek dan daunan hijau mempok anjeunna lahir anjeunna endah manan kembang anu endah. Ngadalinding sepanjang putihnya buang sepanjang burang negakeun kalimat mbah masih dugi ka maglib dugikeun ka urang sadayana. Kiwari pemuka catur turiang jadi jarami minangka ngababaktos sanes ngabibisani. Umaula ngingetkeun raga gaganti payung leungit-leungit kalapa muluntuh teu genah teh pangais. Pangais sarta budak daki ngabulan dina awak rineka ngawangun siloka kabita ku rahmat Gusti. Dawuh Gusti wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri sili asah sili asih sili ingatan sili elingan dina ngawangun ukhuwah Islamiyah oge ngawangun ukhuwah insaniyah. Dabung ti simkuring sapiacana ngomentarkeun kata bahasa nu aya fatula patalina sinarang acara dipayun simkuring nyuhunkeun heula dihapunkeun boh pilih diantawisna
aya dosa perdosaan, dosa alif baik, dosa agungna, dosa anu kaluar tina akhlak talajakna maupun dosa anu kaluar tina kicip sinareng laku lampahna bidima di dunia maksimal jaga yaumil kiamah ulah kirang-kirang hapunten timbal balik ti palawargi sadayana ka jisim guring parantos namparakeun dua belah panangan terbuka cerak putih cerak herang tegedeg teu malik mucang bulan tanggal 14 Palumbang Timur Jalan Gede Sasapuan dina taya gantar kakaitanana doa itu kakantun khususna urang sadayana umumna sadayana jami'il muslimin muslimat mudah-mudahan urang sadayana masing ditampi segala rupi amal peribadahanana masing dihampura segala dosa perdosaanana kalayan dititipan ilmu nu manfaat terbuat bekal ibadahna kalayan titik nu terakhir napas menjadi pamungkas nyawa pisah jeung raga dipundut ku rahayu dicanda ku kawasa ajal urang maot teh ngaranna muga-muga masih nyanak iman Islam anu sampurna kalayan maot anu husnul khotimah amin ya robbal alamin. Sababa lamun gede bayaranana 7 babak setengah nganggo sabab can karasa karanyetna urang sababak setengah we sababak setengah lah kumaha uing mah kabayunan pangarsal mukarram pengatur catur pembuka acara hormateun isim kuring bil khusus kersana sahibul maqasid sakeluargi di isim kuring dipihormat mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun ashabul fadilah mukarramun para alim ulama para hujat para asatid wal asatidah bil khusus keresana kasukuhan setempat beserta seluruh para alim ulama nu hadir adu sabi ke jisim kuring dipihormat mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun urang duakeun ku urang sadayana para sesepuh urang para tokoh agama urang sing dipanjangkeun yuswana amin masing ditambih-tambih milik sinareng rizkina masing ditambih ilmu nu manfaat bari barokah kalayan teboseun ka urang sadayana nuduhkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal ashabul adalah kersana paratul kepemerintahan baik atasan maupun bawahan anu sami di musim kuring dipihormat mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun kasadayana hadirin kaum muslimin sepuh anu pamegat rawuh istri pemuda maupun pemudi santriawan santriawati kekakandun para murang kali anu jisim kuring dipihormat mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan irodah sinareng inayah ti mantenna urang sadayana dina ieu saah dikodokeun biasa kempel ngariung dina ieu mahfalah anu mulia anu maksudna urang sejak talabul ilmi dirangkeikeun sinareng tasakur walimatun nikah alhamdulillah kersana kasepuhan urang kersana abah dina siang tadi parantos nikahkeun anu janten putrina wahana sakitu urang tamplokeun ya doa khusus kereta dua panganten namun ageng pangapunten jigana lamun sim kuring teu ngaduakeun ka panganten dina ieu peuting moal nanaon bangunna sabab masalah doa tong boro peuting ayeuna meureun ti isuk meluke geus ditamplok-tamplokeun ka dua panganten malah lain ngan saukur ti ustad jeung ti kiai biasa nama anu nyawer oge sok milu ngaduakeun ka eta panganten di Cikalong mah di ditu lamun aya nu hajat badag teh sok aya nu nyawer Pak di dia aya nu nyawer paingan leledung kurutna anu nyawer nepikeun ka ngaheuleuang sorana cek nu nyawer geuning nyai-nyai ulah leweh ditumpakan moal paeh anggur masing rebeh-rebeh ngarah gancang abus kabeh cek nyawer kepada teh papagah meureun ka panganten tuluy ka panganten lalakina ujang-ujang ulah sok morongkol bisina kaburu kohkol anggur masing gerak getol narasi nyai ngajenol cenanya cek nu nyawer ingat tara nyawer asa eutik buruhanana tukang nyawer ngan lamun sim kuring teu ngaduakeun dina ieu peuting ka cidang ewana kusakituna atuh urang tamplokeun ieu doa khusus kereta dua panganten mudah-mudahan anjeunanana dina goning rumah tanggana sing sareneuk saigal sapihandea kacai sing jadi saleuwi kadara sing jadi saloga
kacai singgara tol mani kadara sing daek migawe salat salamina masing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala diparekeun rizkina ditebihkeun pancabalahina kalayang ngahasilkeun rumah tangga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Dina kuning rumah tanggana sing sareungeuk saegal sapihandean kacai sing jadi salewi kadara sing jadi saloga mudah-mudahan sing nyai dina peuting ayeuna ulah pati teh ngagoak nalika kacugak menjadi liang budak amin gitu da doa eta oge. Dina kuning rumah tanggana sing seiring seirama seiah sekata bagikan Ramadan sinta dalam kisah Mahabharata amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin anu mulia, emang geus ngajadikeun adat kebiasaan keur sakuna umat Islam dina pada khususna. Setiap umat Islam lamun teu beurang ngayakeun hajatan ning cakruk waktu peuting sok kabagi kana 3 bagian. Sabagian umat Islam teu beurang ngayakeun hajatan ning cakruk waktu peuting diayakeun pangajian cara model ayeuna. Kadua bagian umat Islam ti beurang ngayakeun hajatan ning cakrep waktu peuting diayakeun hiburan. Katilu bagian umat Islam ti beurang ngayakeun hajatan ning cakrep waktu peuting pangajian henteu hiburan henteu naon atuh dugsek molor nu teu bogaeun modal jigana. Timbul we pertarosan kumaha cenah jengan perbedaanana. Lamun ayeuna umat Islam ti beurang ngayakeun hajatan ning cakrep waktu peuting diayakeun pangajian jeung umat Islam ti beurang ngayakeun hajatan ning cakrep waktu peuting diayakeun hiburan ageng pangapunten perbedaanana kacida badag pisan. Ceuk ulama lamun umat Islam ti beurang ngayakeun hajatan ning cakrep waktu peuting diayakeun pangajian 1000 jalma nu hadir di eta tempat kabeh kaalusanana bakal ditamplokeun kana boga hajat. Atau nu hajat gitu kan daya ge dihitung huntu jembukna leuwih 1000 bangun. Ngan sabalikna lamun umat Islam ti beurang ngayakeun hajatan ning cakrep waktu peuting diayakeun hiburan daek keket bulu irung lain cekuing tapi ceuk ulama 1000 jalma nu hadir di eta tempat kabeh kagorenganna bakal ditamplokeun kana boga hajat hakan dan hajat. Heueuh anya Rewasin gitu kan kain. Hadirin kaum muslimin anu mulia, sadacan sing kuring nyarioskeun masalah hitanan, punten masalah ayeuna pertikahan. Nu rek diheulakeun ku sim kuring nyaritakeun masalah eusik daripada ieu syukuran. Nari kitu cenah jengan naon eusina ieu syukuran, eusikna ieu syukuran teh eueuh deui iwati pangajian. Keur naon eta tujuan ngaji sajaba ti keur buat ngesian rohani nu aya dina diri urang. Tujuan pokok utama ngaji teu aya sanes lintang ti keur ngabersihan panyakit anu aya dina hate urang. Sabab sakabeh manusia tungtung kulon nepikeun ka tungtung wetan anu aya di setung kebing langit satong keraking jagat kabeh dituntut ku Kangjeng Rasul kedah ngagaduhan ieu manah anu bersih. Nah cenah ieu hate make kudu bersih ageng pangapunten. Sabab nu nangtukeun bener jeung teu benerna jalmi teh gumantung hate. Nu nangtukeun ditarima jeung teu ditarima na masalah ibadah gumantung hate. Nu nangtukeun soleh jeung teu solehna jalmi eta teh gumantung hate. Manawi ieu hate urang teh kedah sae. Bener jeung teu benerna jalmi gumantung hatena, ditarima jeung teu ditarima na masalah ibadah gumantung hatena. Sabab jalmi sok ditingali masalah hatena, bahkan segala sesuatu semuanya akan kembali kepada hati. Contoh heulaanan ibu punten narunutan ibune ya sim kuring rek naros ibu punten. Lamun ayeuna ibu dicarekan ku nu janten caroge lak-lak dasar teu pupuguh cing kira-kira nu karaos nyeri naon hate nu nyeri can pernah sugan ceuk si ibu meuni nyeri tarang dicarekan salaki hate we nu nyeri. Bahkan sabalikna tinu tadi ibu masak di pawon teras eta pasakan disuguhkeun ka nu janten caroge dituang ku caroge ngeunah karasana ceuk caroge teh Gusti nu agung mama ieu angeun meuni palem kieu kenging saha ieu teh ceuk ibu teh kenging abdi ngadamel cing isukan mah panggieunkeun deui angeun model kieu meuni nikmat karasana. Ibu dipuji ku nu janten caroge nu karaos ngeunah naon hate nu ngeunah can pernah sugan ceuk si ibu meuni ngeunah bujur daeuh.
dicarekan batur anu nyeri hati, dipuji batur anu ngeuneuh oge hati, semuanya kembali kepada hati. Urang boga anak goreng lampah dicarekan dinasehatan teu daek ngawaro wae kumaha ceuk urang da si eta mah teu as hatina. Urang boga tatangga diajak akur teu daek wae akur kumaha ceuk urang da si eta mah sulit hatina. Jalan leueur ngabejaan mobil supaya ulah selip dimerekan di jalan, hati-hati jalan licin. Teu aya sugan di jalan aya merek arang-tarang jalan licin, hati disebut. Bahkan lainna urang deudeuh kanu janten putra urangnya kanu jadi anak nu dipika cinta naon disebutna ceuk ulama samaratul qalbi bahwa anak adalah buah hati. Buah hati kembang soca mustika hirup di pawenangan panyeleukan beurang jeung peuting. Ku ayeuna budak urang nu dipikanya disebutna buah hati, apan geuning urang ka anak nyebutna ge sok si bentangnya ceuk. Da kajenting anak urang nongtot leho si ratu we disebutna teh. Di mana aya anak ratu nongtot leho? Diwati anak urang. Tapi ku sabab urang deudeuh kanu janten putra urangnya kanu jadi anak si ratu disebutna si bentang bahasana. Malah ku simkuring sok mineng dicaritakeun banding ku deudeuh kanu janten putra banding ku nyaah kanu jadi anak pan indukna mah sok rajin poho ka anak sorangan. Nya cenah sok poho ka anak sorangan garawe sok tingali. Isuk-isuk indungna gede ilir ka pasar balik ti pasar kasampak anakna keur kokorondangan ribut ku indungna teh dipangku diais dinangna dinenge poho tak ka anak kumaha ceuk indungna putra caha ieu putra caha gitu. Oi teh mah teh ceuk tatanggana atuh pan anak sia cenah teh. Tapi kapok anak banding ku cinta malah di urang maka bapana ge sok tara inget nya cenah ka bapana tara inget sok buktoskeun tengah peuting budak urang dengek ngadat ribut ku indungna dipangku diais dinangna dinengna supaya jempe tina ngadatna kumaha ceuk indungna bari diancul-ancul anak ratu cenah gitu anak raja teu dibabawa bapana mah cugan urang dieu kabeneran bapana teh tukang macul dengek budakna ngadat ribut ku indungna dipangku diais dinangna dinengna supaya jempe tina ngadatna apa pernah ceuk indungna anak tukang macul teu aya. Anak ratu ini disebut naon sabab deudeuh kanu janten putra malah ku ayeuna urangnya kanu jadi anak nepi ka sok poho kawirang poho ka era nya cenah sok poho kawirang poho ka era simkuring kacontohan baheula ting taun sabaraha poho deui simkuring pernah di Cikalong naik angkot mangkat ka Cianjur ai kabeneran uing dina angkot teh pahareup-hareup jeung awewe gulis teu mawa orok tepung silila geuleuyeung angkot maju da uing mah beuki udud ngecas gede korek api peleduk simkuring teh ngarokok dina angkot eta simkuring keur ngeunah-ngeunah udud si ibu nu mawa orok molototan ka uing cuk si ibu bahasana pak kira-kira dong merokok di dalam angkot saya enggak apa-apa nih anak saya kena asap rokok bisa sakit tahu cenah gitu eta urang dikitukeun teh era ku tetangga sabelah ku sakit udud di pareuman amok teh ka si ibu tekung silila malum simkuring perjalanan jauh angkot majuna gancang jalan pungkal pengkol kacana molongo ai seo kaya angin abus kana jero angkot geuna kaeta orok dengek teh orokna ngadat tina angkot barang begitu orokna ngadat kumaha indungna banding ku nyaah kanu jadi budak poho kawirang poho ka era ribut teh kokoda teh dikodokeun kana bajuna moronyol buah melona teh dibijilkeun eta simkuring mogok manggih golowong cek simkuring dibayar sia ku aing ibu kira-kira dong memberi susu di dalam angkot saya enggak apa-apa nih anak saya gimana terus ibu dikitukeun teh tulus mari nyusuna teh dilokotkeun deui teh hakan si bucing sarua aing oge peuneuh ieu teh kusabab naon kusabab deudeuh kanu janten putra mata pantes anak nu dipika cinta samaratul qalbi bahwa anak adalah buah hati. Pemuda bogoh ka pemudi remaja bogoh ka remaji lalaki bogoh ka awewe nu dipika cinta naon disebutna kekasih hati lain kekasih beuteung ngekasih hati malah gambar cinta nepi ka make lambangna ge lambang hati coba sok tingali lamun budak ngora rek ngirim surat ka kabogohna apa sok ngagambar hati eceng nang karak teh bari make panah sapotong handapna ditulisan buah jeruk buah delima tulisan buruk jangan dihina cenah gitu buah kadonglong buah kalapa ditandean ku samping kebat rejet sampingna ngagamar we eceng nang karak malah di uing mah ya budak ngora bobogohan dina handapkeun tangkal kai eta dina pesak misalkan pesok kater
Kernaon eta peso cutter ku ditangka dicoretan. Ngagamar naon? Ngagamar hate ku peso. Juralit belah dieu panasa potong belah gitu panasa potong handapna dimerekan. Naon merekna? Udin, Lope, Mimin. Ngajarkeun teh keur ngabadikeun cinta cenah teh. Cinta sejati dilambangkan dengan lambang hati. Kabogoh anu dipika cinta disebutna kekasih hati. Anak nu dipika cinta disebutna buah hati. Dicarekan batur anu nyeri hati, dipuji batur anu ngeunah oge hati. Semuanya kembali kepada hati. Nu nangtukeun ditarima jeung teu ditarimana masalah ibadah eta oge gumantung hati. Sabab ibadah ngabutuhkeun kana niat. Ari tempatna niat wa mahaluhal qalbu, tempatna niat dina hati. Ngadua oge cara-cara doa yang diijabah teh apan kudu yakin hati, termasuk senang jeung teu senangna manusia irup di alam dunia eta oge gumantung hati. Manawi semuanya hati kita harus bersih. Kanjeng Rasul marentahkeun kana janten umatna bahwa sakabeh umat manusia hatena kudu bersih dari berbagai macam penyakit. Dari kitu cenah jengan ieu dina hati aya cenah penyakit atau kantenan aya. Bahkan penyakit hati lebih banyak daripada penyakit jasmani. Penyakit anu aya dina jasmani mah seueur landongna. Penyakit anu aya dina awak mah loba ubarna. Rieuh teh heulaana apan di warung obatna pabalata. Aya obat anu tungtungna din konidin disebutna. Aya obat anu tungtungna emek paramek bahasana. Malah ayeuna urang ti isuk jedur nepi ka sore jeder nango hareupeun televisi iklan obat pabalata, tapi iklan obat-obat penyakit jasmani. Kalau ada terserang penyakit darah tinggi jangan lupa makanlah taraje. Oh ngarah turun getihna. Anak ibu cacingan? Ah tentu tidak, karena anak saya suka diberi makan bebek beak, cacingna ku bebek dihakana. Tapi belum pernah dina televisi nu ngiklankeun minumlah obat ini untuk orang yang sakit hati teu aya. Coba lamun ayeuna dina televisi nu ngiklankeun ubar penyakit hati atawa di warung aya nu jualan ubar penyakit hati, saha kira-kira nu bakal pangheulana meuli? Lamun di warung aya nu jualan ubar penyakit hati, dina televisi nu ngiklankeun ubar penyakit hati, jigana nu bakal pangheula-heulana meuli bapak-bapak nu rek nyanung jigana. Bapak-bapak rek nyandung pamajikanna pas nyerieun hatena tongkeung daya ubarna meuli we ka warung cekok pamajikan urang cageun. Tapi ternyata ubar penyakit hati mah teu aya. Ari sadengkeun penyakit tina hati pabalata. Kaya ning naon cenah penyakit tina hati? Kaya ning sirik pidik jail kaniaya ujub ria jeung takabur dudupuk dudupak ciciren kinasten teu kaupan teu kacian sisik melik teu kuhan teu cingwang yong manukuncang ngarampeo brewek cekul penyakit hati. Diubaran ku oskadon karaka boson, diubaran ku bodrek karaka bengik. Naon aku landongna? Bersihan saur Kangjeng Rasul. Kumaha cara keur buat ngabersihkeunana? Kangjeng Rasul ngajarkeun kana janten umatna bahwa sakabeh umat manusia lamun hatina yang dibersihkeun ku Allah, hatina yang dipaparin kesenangan jeung katenangan ku Gusti Allah, ubarna nomor kahiji mujalah satu solihin sing daraek campur gaul jeung jalmi-jalmi anu saleh. Nu kumaha cenah nu disebutkeun jalmi anu saleh teh? Ae al ulama'u cenah kitabna. Nu disebatkeun jalmi anu soleh teh para alim ulama. Berarti lamun hati urang hayang dibersihkeun ku Allah, hati urang hayang dipaparin kesenangan jeung katenangan ku Gusti Allah, maka urang kudu sindai campur gawe jeung para alim ulama. Kumaha carana sangkan urang bisa campur gawe jeung para alim ulama? Eueuh deui carana, iwati urang kudu daek nyampeurkeun tempat cicingna ulama. Di mana tempat cicingna ulama? Eueuh deui iwati di majelis taklim. Berarti hadirin sadayana, hati urang hayang dibersihkeun ku Allah, hati urang hayang dipaparin kesenangan jeung katenangan ku Gusti Allah, satungtung urang hirup di alam dunia wayahna kudu singgarto tolab ilmu kaajengan. Arosok tolab ilmu asok. Aya di rutinan aya. Ibu-ibu sok poe naon? Sok poe Jumaah, bapak-bapak sok poe naon? Poe Senin ece jawab sing jujur teu jujur bisu saumur-umur. Lamun di dieu ngayakeun pangaosan samingon sakali rek poe naon wae, kira-kira antara mustami lalaki jeung mustami awewe loba lalaki. Ah leungeukeun ngadua sia tah. Carekan ku aing ngumpung ka dieu. Geuleuh atuh.
geus galib di mana-mana. Oh di uing di Cikalong, khususnya di kampung Barunai, lain Brunei kade. Sok era aing sakampung disebut Brunei. Ingat baheula keur mimiti diajar cacarakan baceo eueuh ai di onang ka itu ka Bogor. Ai geus tepi ka Bogor dipanggil aing ku panitia di Brunei edan mustami carangkat kabeh. Ya panitia gede modalna cenah. Modang mubalik di Brunei. Ai pas aing turun dina mobil meureun torojol awak bari penek leutik hidung deui. Pan sing kecewis kana ceuli aing na piraku urang Brunei teh goreng batu cenah jadi peungeul aing. Mata lain Brunei kade Barundai. Jadi baheulana teh cekolot aya tangka Bruno ngarunai eta teh ka situ jadi disebut we Barunai. Ada sih salah. Rata-rata Masya Allah tabarakallah simkuring sorangan di lembur lamun ngayakeun pengajian ibu-ibu Masya Allah tabarakallah Pak madrasah teh pinuh kaluar-luar teu kabagean. Nah ari tempo giliran pengajian lalaki edan di masjid 15 urang bari aki-aki unggul di ditu di uing mau apa ti beda di ditu katingali cileukna cileuk ngaredua ya. Nu mata kadirin kaum muslimin khususna keur kaum lalaki nu sakuduna gatol mangkat ka majelis taklim nu sakuduna gatol tolab ilmu teh lain kaum awewe tapi kudu kaum lalaki. Lalaki nu kudu panggatona ka majelis taklim lalaki nu kudu panggatona riung mungkulung jeung para alim ulama naon nu jadi sabab lantaran lalaki ngabogaan tanggung jawab anu luar biasa. Dari kitu cenah tanggung jawab lalaki naon seueur di antara na tanggung jawab seorang laki-laki memeh urang ayeuna ceuk kasarna dibere budak bakal dibere amanah ku Gusti Allah nu disebut titipan teh saha nyata batur sare urang pamajikan teh disebut teh. Apaan pamajikan teh ngarupakeun amanah ti Allah, pamajikan teh ngarupakeun titipan ti Gusti Allah, anu ngarupakeun titipan ti Gusti Allah, jelas jaga di poe kiamat bakal dipenta pertanggungjawaban ku Gusti Allah. Lamun nu jadi salaki bener ngati ngadidik nu jadi pamajikanana insyaallah pamajikan bakal nyalametkeun ka salakina jaga di poe kiamat. Tapi sabalikna lamun ayeuna urang teu bener ngati ngadidik nu jadi pamajikan sanajan di dunia na dipikannya jaga di poe kiamat pamajikan bakal ngajongklokeun ka nu jadi salakina. Matak memeh urang dijongklokeun kudu jadi pamajikan urang dipenta pertanggungjawaban ku Gusti Allah jaga di poe kiamat. Yuk ti ayeuna mumpung urang hirup di alam dunia urang arahkeun anu janten bojo urang kana jalan nu dipikarido ku Gusti Allah dengan cara daek ngesian rohani nu janten bojo ku ilmu panamu jampe pamake keur buat bakal ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah. Koncina salakina getol tolab ilmu kaajengan balik tolab ilmu ladang ngaji papatahkeun kanu janten bojo urang. Osok kitu tara. Osok kitu tara. Ibu punten urang mang puluh-puluh tahun dipihukum kudu jadi salaki geus pernah dipete jampe salat acan. Reungeukeun. Geus asa teu doraka si urang mah deuleu ngan teu pamajikan model kitu. Jampe salat bisi panjang teuing sugan ece pernah kudu jadi salaki dipete jampe abdas pernah henteu. Ya Allah ya Karim. Eling siapa eling deuleu tah. Jampe abdas bisi panjang teuing sugan urang unggal isuk buuk urang cuiwis adus teh disebutna pernah ece kudu jadi salaki dipate jampe adus di becaan tata cara adus ti mimiti nu sunat nepi kan wajibna pernah kitu henteu. Subhanallah. Eling sia eling wae kade. Mun sok rajon aya salakina henteu we melak cangkeng dina irung ajengan reungeukeun ku si lain. Uing oge lain teu apal masalah pamajikan kewajiban uing ti bubuk nu pangleutikna nepi ka bubuk anu pangbadagna uing tanggung jawab dunia akhirat. Namun agung pangapunten dina masalah ngilmuan kanu jadi pamajikan uing lain teu hayang uing lain teu bisa ngan uing teu kasiwer beakeun waktuna keur nengan apakah yang ngeusian eusi kadut nu jadi pamajikan ngaras teu Pak. Ngan uing moal ngarasa doraka uing moal ngarasa dosa pangna uing teu ngelmuan kanu jadi pamajikan kahiji pamajikan uing mah pinter geus bisaeun nomor kadua pamajikan uing mah sok hidang mangkat tolab ilmu kaajengan ngeunah ka nyungur tuh tingali kasaluran ulama
bisa gugur kewajiban seorang suami Muhammad tak jadi dosa lamun teu ngilmuan kanu jadi pamajikan alatan pamajikan urang hidang mangkat kana tempat tolab ilmu dengan catatan anu jadi salakina daek ngihapikeun ka ustad masrahkeun ka kiai ngajurungkeun itah mangkat kana tempat tolab ilmu kakarek gugur kewajiban anu jadi salaki teu mamatahan pamajikan Muhammad tak jadi dosa. Aya di desugan ngahajangan nganterkeun pamajikan ka kiai ya di urang mah boro-boro pamajikan karek boga budak diajar ngaji di madrasah pedah madrasah na pipir imah jeung ajenganna geus akrab cahadu kudu nyarita ka kiai tuh diuing ka contohan lah da uing di kobong santri alhamdulillah teu kurang teu leuwih 40 urang mah boga jigana malah tahun kamari maka tamahan saurang aprok lagi dina galang Pak eta uing keur leumpang dina galang torojol bapana datang assalamualaikum tad ceuk uing waalaikumsalam aya naon cing teh mang lain bejana budak uing aya di ente heuh ari kitu kumaha mi HP nya euy gelo suga eta mi HP keun anak nepi ka kitu ceuk ulama lamun urang boga budak keur diajar ngaji di madrasah boga budak keur diajar tolab ilmu di pasantren mulang ti madrasah balik ti pasantren ilmu nah yang dibarokahkeun ilmu nah yang dimanfaatkeun ku Gusti Allah dengan catatan nu jadi kolot da kudu nyarita ka ustad jeung ka kiaina ngomong da teu meuli bahasa mah ya teh cenah uing teu bisa nyaritana bejaan ku uing lah mumpung teu udune torojol urang datang ka imah kiai meureun ceuk urang teh assalamualaikum waalaikumsalam di mana Bang abdi teh lamun anu aya naon ka dieu manawi Pak Kiai abdi dongkap ka jauh di jugjug angang teu oleh datang ceuk kasana leueur belaan ieu teu kan poek oge belaan di damaran dumeh ku dumeh ya abdi ngagaduhan murang kalih anu bodoh abdi dongkap ka dieu teh sanes rek masrahkeun ieu pun anak ti luhur sausap rambut ti handap sausap dampar rek dihideungkeun rek dibeureumkeun rek disisi ti kunyit-kunyit dicacak di walang-walang mangga nyangakeun ka Kiai nu penting anak abdi aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala cukup sakitu beres nu jadi kolot na masrahkeun beureun ceuk kiaina nampi ditarima geus ditarima kudu jadi kiaina timpal balik kewajiban ngatik ngadidik kanu jadi kiaina gugur kewajiban nu jadi kolotna kari balik ti imah kiai pamitan ti kiai sasalaman jeung kiai teu kudu mere duit ka kiai ai teu gableuk ka beuneu mah ieu mah boro-boro mere duit ka kiai teu meni hese mere udud-udud acani hanya amit-amit termasuk bojo urang oge kitu di mana nu jadi salaki mihapikeun ka kiai mihapikeun ka ustad usum waktu pangajian dicurungkeun itah mangkat kana tempat tolab ilmu kakarek gugur kewajiban nu jadi salaki Muhammad tak jadi dosa lamun teu ngilmuan kana jadi pamajikan ngan lamun sabalikna nu jadi salaki boro-boro masrahkeun ka kiai boro-boro mihapikeun ka ustad ngajurungkeun itah mangkat kana tempat tolab ilmu oge tara sanajan pamajikan urang hidang mangkat kana tempat tolab ilmu cadu mungkuk haram dempak kudu gugur kewajiban nu jadi salaki juralit ayeuna pamajikan ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah teu bener dina ibadahna teu dilereskeun ku nu janten carogina jaga di poe kiamah pamajikan moal dicarekan ku Gusti Allah saha nu bakal dicarekan salakina bakal digegoek ku Allah di poe kiamat teh mah teh ceuk sileuceut ti kajauhan hakan bapana atuhun digitukeun masa dipanglalangankeun bae maruk moal dibayar nya awas ya ke ibu-ibu can geus pangajian ulah pake nu balik lamun aya ibu-ibu can geus pangajian geus anu balik didoakeun ku aing di imah sing digelong jurig beres nu janten bojo di ilmuan kuno janten caroge ne usum waktu pengajian dijurungkeun itah mangkat kana tempat tolab ilmu ne supaya bojo urang getol dina ibadahna husuk dina waktu ngalaksanakeun tolab ilmu sing aya kahayang atuh nu jadi salaki sing daek merhatoskeun alat ibadahna nari kitu cenah alat ibadah nu jadi pamajikan naon alat ibadah pamajikan mah teu loba tibang dua rupa hiji sajadah nomor kadua mukena tanya diri urang dina jero sataun mang meulikeun mukena ka pamajikan barakali kira-kira mah teuing ceuk si bapak teh malah cek si ece ajengan uing mah boro-boro ungat taun dipangmelikeun mukena ku salaki uing mah boga mukena ge cenah nurut mas kawin baheula dah nurut mas kawin aya keneh paingan dina bohong pinu kuci meuting dina gados sing garurat koneng sugan ngalai sia eta masalahna
mata kecil yang ngabejaan lamun urang boga mukena geus butut boga sajadah geus rawing minta duit ka salaki sanajan bari maksa teh keken euceuk moal doraka daripada mukena geus butut dipake keneh entong ngabejaan bisi cilaka. Nah sabab awewe rata-rata lamun salat tara di caralana nya cenah tara di calana sok tingali datang waktu lohor gede ini kakulah datang ke kulah gejebur mani beres mani tuluy dianuk beres dianuk teras abdas beres abdas lumpat kana pangsolatan nepi kana pangsolatan copot mukena elap mukena diabuskeun eta anduk diporosotkeun salat teu make nanaon yang hareup ka kiblat beri takbiratul ihram Allahu akbar beres takbiratul ihram daredeg maca Fatihah beres maca Fatihah turun kana ruku beres ruku cengkat itidah teh disebutna beres itidah turun kana tempat sujud pas tepi tarang kana tempat sujud berewek bujurna soeh kabayang aing awe keur sujud bari teu make nanaon palebah bujurna sohe nyata tong boro uing ucing oge reuaseun torojol aya ucing ampi kana pangsolatan karereteun ku eta ucing kumaha cek ucing ala kadalah aya deeng di dieu eta ku sabab ucing ngangap deeng teu anta parah gua jeung ucing ngarontok keur salat edan keur salat kokongan tema teh ceuk salakina nyanyi sateu kunaon pan keur salat goblok sakulang ngajar ieu deeng dirontok ucing jadi cilaka mata perhatoskeun alat ibadah di mana seorang suami daek merhatoskeun alat ibadah nu janten bojo getol ayeuna ngajurungkeun ditah mangkat kana tempat tolab ilmu yakin hadirin kaum muslimin anu mulia dina rumah tanggana bakal pinuh ku rahmat Allah Subhanahu wa taala bakal digampangkeun milik sinareng rezekina bahkan nu jadi salaki bakal dibere kabungahan jeung kasenangan hatena ku Gusti Allah naon nu jadi sabab bojona bakal disolehkeun hatena ku Gusti Allah. Sedangkan saur Kangjeng Rasul teu aya di manusia nu pangbagja-bagjana hirup di alam dunia iwati manusia nu ngagaduhan istri yang solehah. Ya kira-kira bojo urang geus salehah da aja. Ibu urang geus solehah da aja. Narima tapi na euy. Heuh kudu kitu. Ngan peda sok rajeunanya ceuk eta awe ajeng dawing oge sok ngareungeti kiai sok ngareungeti ustad geuning istri solehah teh surga bagianna. Bakal kenging karidoan ti Gusti Allah abdi oge hoyong kenging ridho ti Gusti Allah abdi hoyong kenging surga ti Gusti Allah cing kira-kira kumaha carana sangkan ieu abdi kalebetkeun sebagai istri yang solehah bakal kitu pertarosanna lamun ayeuna eueuh hayang apal bahwa diri urang geus kaasupkeun solehah atanapi teu acana urang kedah apal heula tanda-tandana geus aya dina diri urang atanapi teu acan. Lalu kumaha cenah jeung tanda-tanda istri solehah diwartosan ku Kangjeng Rasul di antawisna tanda-tanda istri yang solehah kahiji eta awewe teh sok ngaraksakeun salat anu 5 waktu ara sok ibu salat sok netepan sok alhamdulillah berarti eueuh teh solehah eta teh mata wacan paeh mah tong ka dikubur cukup cenah dengan istri solehah teh daek salat punten teu cukup nu kumaha deui nu disebutkeun istri solehah saur Kangjeng Rasul nomor kadua nalika datang bulan Ramadan sok paruasa ke bulan camplong tak kamari anyar keneh ibu saraung alhamdulillah cukup cenah dengan ku puasa punten eueuh teh cukup nu disebutkeun istri yang solehah yang akan dijaminkan surga oleh Allah teu cukup ku migawe salat teu cukup ku ngalaksanakeun puasa tapi nu disebutkeun istri yang solehah yaitu seorang istri nu sok bakti kanu janten caroge jeung sok naik ngabungahkeun kana hate nu jadi salaki kumaha carana sangkan bisa ngabungahkeun kana hate nu jadi salaki di antarana ulama nyarioskeun awewe nu kaasupkeun sok ngabungahkeun kana hate nu jadi salaki yaitu seorang istri nu sok getol dangdan hareupeun salaki. Bu, ibu, sia bagian awewe mah jempling. Tempo bagian nyarekan lalaki siapa tarik nang ngomong. Aja, ya orang lamun rek nyampakeun nu janten caroge, urang rek sare jeung nu jadi salaki, kira-kira urang sok dangdan heula tara. Painga. Atau hari gitu masarua apa orang oge loba katipu ku pamajikan nya loba katipu ku pamajikan heng tingali pamajikan hayang wedak pangmelikeun ku salaki pamajikan hayang lipstik pangmelikeun ku salaki pamajikan hayang lisa seungit pangmelikeun ku salaki usum dipake nalika mantau ka pasar jeung ka ondangan bener teu
Leres Ibu. Mangkat ka undangan mah segala diterapkeun, mangkat ka pasar segala diterapkeun. Nah, ari tempo giliran sare jeung nu jadi salaki Gusti nu agung boro-boro dangdan si eta mah buker wageuwig jiga juri. Diamungan kelekna bau hasem, disusut cungurna bucubluk, dinapan non cileuh si gede bohlam ya amit-amit atuh. Rek ngagedean kumaha nafsu makan salaki model kitu. Mata kece sunat di mana rek kulem sareng caroge teh sok dangdan heula. Beres salat isalaan mu kena sambeurkeun kaca euteung sok pamun teu urang teh kacaan bisi beungeut urang kurang bodas buru-buru terapan ku wedak bisi eueuh wedakna meperkeun kana bilik bodas eta oge. Bibir kacaan bibir kurang beureum terapan ku lipstik eueuh lipstikna lumpat ka kebon daun jati lewekeun. Hayang katingali ka biru-biruan ngarah hejo carulang nafsu makan salaki ngabadagan tah dina pipi kencak atuh terapan ku sidou kadinya. Nyata cenah eueuh sidou narek meuli uing jauh tapi ganjaran hayang boga tong eleh geleng ece lumpat kana tempatnya seuh kurah koreh bulau capoalet terapkeun. Saloh make bola capoalet mah kakesangan teh sok ngucur jiga mau beunang. Beres luhurna didangdanan lumpat ke belah handapna semprotkeun lisa seungit ibadah teh ece. Da teu kudu nu mahal saseunya teh henteu nu sedang nu sakali nyemprotkeun tatangga 15 urang bersihin geus kan aya ku nyereng saya teh melisah teh nya teh cenah jengan uing mah teu kabedag model kitu aya nu pangmurahna ce 10.000-an ge leber eta mah lisah naon lisah ditinggal karuhun baheula air mata duyung pake kalian meulina sing loba jang bakal paeh kadinya tempo teh salaki ampih kaangseun ku salaki meureun ceuk salaki teh innalillahi sanu kojor mata ibadah hungkul keur awewe sok ece bisa terpercaya lah isukan dongkap ka kiai dongkap ka ajengan taroskeun tong boro ayeuna ece segala dangdan beungeut diwedakan bibir dilipstikan awak diseungitan imah heulaanan ece katinggal waos model kitu payuneun anu janten caroge dalapan lawang surga bakal dipolongokeun ku Gusti Allah mata ece isukan merek salaki rek salaki seuli-seulian kadinya pengarah tereh dibawa ke Bogor sok sebal aku udah sakapeung salaki datang liliaran kesang masih keneh nguncur teu pira pesenan teu dipangmawakeun dibere duit saeutik edan nyampakeun nu jadi salaki teh lain pibungaheun eta ningali bibir pamajikan nyungcung cara cucurut ke cepet panto aya keneh dinu sok buat beut ka salakina cimana si jelemana ece doraka buat beut ka salaki teh tuh dina riwayat oge dicaritakeun ngeunang ku kiai di poe kiamah teh ece teu saeutik loba awe nu dibaledogan ku amal salat teh dibaledogan ku amal puasana akibat naon akibat keur waktu hirup di alam dunia daek salat daek puasa tapi hanya kal hatena keur baeud keur jadi salakina mata kuncina keur awewe lamun amal ibadah yang ditampi ku Gusti Allah memeh urang ibadah hate urang aya kakesel aya kaamak jadi salaki sampeurkeun heula nu jadi salaki buru-buru menta ridho menta hampura kana janten caroge